Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqfu ma laysa laka bihi 'ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana 'anhu mas'ula. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'ata hasanata tamhuha wa khuluqin nas bi khuluqin hasanin. Al-ayah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulin karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wasyukru ala ni'amillah. Ku izin sinar iradah Allah. Dina ieu wengi urang masih dipaparin kesempatan kanggo menikmati salah sawios hidangan ti Allah, di antawisna salat maghrib berjamaah, diteraskeun kana ta'lim atana fi pangaosan. Mudah-mudahan kenikmatan ibadah anu nuju dinikmati ku urang dina ieu saat Allah perkenankan dugi ka akhir hayat urang sadaya, amin. Salawat kali salam salamina urang haturkeun ka baginda alam Nabi urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, sahabatna, tabi'in, tabi'in, itba'u tabi'in. Mudah-mudahan dugi ka urang selaku umatna anu insyaallah kamu mengikuti ajaran mantenanana, amin ya Allah ya rabbal alamin. Damang sadayana, alhamdulillah. Kadai kebeli aya nu mulak malik sila aya nyebatkeun damang ngaji kakara 5 menit geus hayo we malikeun emokan. Berarti cek pribados eta teh geuring asam uratna berkambuh jadi loba can keun ya. Para sepuh hadirin wargi jamaah sadaya, dina salah sawios ayat Allah Subhanahu wa taala Allah nguningakeun innallaha yuhibbul muhsinin. Kirang langkung hartos nanti Allah mika cinta ka jalmi anu sae muhsin. Maka dina Islam aya nu disebatkeun ihsan.
Muhsin teh jalmi anu sae anu dipikat cinta ku Allah anu ngagaduhan perilaku akhlak perbuatan masuk kana titel ihsan. Jadi jalmi anu tos gaduh derajat ihsan mah henteu pilihan. Maksud henteu pilihan di masjid sae, di luar masjid teh sae. Di masjid angwanana rapih, di luar masjid angwanana can angeus. Kan syukur aya jalmi teh mau angwan ke angeus. Terus di dieu ngait, ka dieu nyengklek. Teh can angeus ngait teh. Iya. Di masjid di mukena di jilbab tapi di luar masjid teu nganggo nu kitu. Eta teu acan ihsan jalmi teh. Kunaon Allah nyebatkeun dina Al-Qur'an innallaha yuhibbul muhsinin. Aku cinta kepada orang yang baik. Cek Allah. Ta jalmi nu dipikat cinta ku Allah jalmi anu sae teh jalmi anu tos ngagaduhan derajat ihsan. Naon cek ibu ihsan teh punya anu salamina punya urang seolah-olah ningali Allah dan berkeyakinan bahwa kita itu diawasi siapa? Allah. Teras deui punya jalmi muhsin mah tidak mengenal punya makan wal halal. Henteu ningali naon punya tempat sinareng situasi. Di mana nuju kumaha punya tetap kurang ngagaduhan sifat naon punya muhsin. Ta itu jalmi anu tos rasa diawasi ku Allah insyaallah. Bade di masjid, bade di luar masjid, bade di tempat kerjaan, bade di mana moal wantun punya urang ngalakukeun hal nu dirarang ku Allah. Cek ibu kunaon jelema anu gararade di laluhur teu wani korupsi. Ta eta teh di kantor jalmi henteu naon punya rasa diawasi ku Allah. Ya. Jadi punya baikna teh ningali situasi. Ningali naon punya tempat, ningali kondisi. Oh, ayeuna kondisi abi nuju di masjid berarti punya kedah kieu. Oh, ayeuna luar di masjid abi bebas ngalakukeun kieu. Jalmi anu naon punya sae nu tos kenging derajat muhsin ihsan di mana wae ayana tetap urang gaduh naon punya keyakinan diawasi ku saha ku Allah. Ya. Maka tadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nguningakeun ka urang sadaya ittaqullah aitsuma kunta. Kasauran Rasulullah bertakwalah kalian dimanapun kalian berada. Tekenging ningali bunya tempat sinareng naon bunya situasi. Nuju kumaha kaayaan kumaha tetap urang naon bunya taat ka saha ka Allah. Ta eta salah sawios ciri jalmi anu tos lebet kana derajat ihsan. Hese ibunya urang mah bade dugi ka derajat eta teh. Ibu namanya netepan. Seolah-olah urang teh ningali saha? Allah dan berkeyakinan diawasi ku saha? Ya. Anta budallah ka annaka tarahu wa illam tarahu wa illam yarak. Urang ibadah teh seolah-olah ningali naon punya Allah dan berkeyakinan bahwa Allah anu ningali ka urang sadaya. Tiap ucap langkah perilaku apapun yang kita lakukan moal lengah tina pengawasan siapa? Allah. Diawasi sadayana ku Allah Subhanahu wa taala. Maka ayat anu diuningakeun tadi punya kasauran Allah Subhanahu wa taala dina surat ke-17 ayat 36 pamit lafaz wala ta'fu ma laisa laka bihil kata Allah.
Jangan mengikuti kasauran Allah Subhanahu wa taala, ma laisa laka bihi ilm, sesuatu yang belum kalian ketahui, cek Allah. Kunaon Allah nguningakeun sapertoskeun kitu? Karena inna sam'a wal basar wal fuada kullu ilaika kana anhu mas'ula. Sesungguhnya pendengaran, sesungguhnya penglihatan, sesungguhnya punya jiwa dan raga akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yes, ke panguping disuhunkeun pertanggungjawaban ku Allah. Sok dianggo nguping naon cik Allah. Das kan sering pribados muniakeun banyak entong dusuh masuk ke akhirat di alam kubur ge engke bakal ibu teh ngaraoskeun bunya hanyakal. Kan ada 5 penyesalan bunya yang disesali kunaon bunya ahli kubur. Salah sawiosna bunya menyesal karena tidak pernah memanfaatkan pendengaran sesuai dengan fungsi telinga kita. Hanyakal dina surat muluk kan diudahakeun teh nya. La nasma'u aw naqilu. Menyesal aku tidak pernah berpikir dan tidak pernah mendengar. Artinya hanyakal abi henteu kantos ngiring pangaosan. Hanya kal abi nuju jumeneng, nuju sehat, nuju kuat, tara hadir di pangaosan. Ayeuna moal menyesal. Ya. Cek ibu abi marek balik ke salat maghrib teh jig mal hanya kal ayeuna. Cek bapak abi marek balik ke salat maghrib teh mal ngilu pengajian. Da dina TV loba pengajian mah teu kudu ngadegul di masjid. Heuh jig siada moal hanya kal ayeuna mah. Tapi lamun engke geus ka alam kubur, karaos punya hanya kalna. Ya, la nasma'u aw naqilu. Kenapa kalian punya menyesal wahai ahli kubur? Karena aku ketika hidup di alam dunia tidak pernah memanfaatkan telinga, tidak pernah memanfaatkan akal. Ya, tekantos nguping kana naon bunya? Kalimat-kalimat anu sae, ajakan-ajakan anu sae, hanya kalkeun di alam kubur. So, mending hanya kal ayeuna, hanya kal engke. Lamun aja kalau ayeuna mah pasti bakal kerasa ngaos. Ya. Hiji cenah nu bakal dipertaruskeun ke di hadapan Allah teh naon? Teu pangufi. Inna sam'a, sesungguhnya pendengaran itu nanti akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Dianggo nguping naon wae cek Allah. Pernahkah kalian mendengar ajakanku, mendengar seruanku, mendengar panggilanku? Kata Allah Subhanahu wa taala. Tingali kisah kedap deui urang dipanggil ku Allah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Jalmi-jalmi anu iman, diwajibkan atas kalian semua berpuasa di bulan Ramadan. Pernahkah telinga kita mendengar bunyi panggilan Allah, ajakan Allah? Baru tanggal hiji subhanallah bunyi masuk waktu duhur, geus loba anu cuplak-ceplak, geus loba anu ngarebul tina irungna. Oh udud. Bul tina irung. Ya. Padahal namanya naon bunyi teu acan tamat sadinten ge subhanallah. Berarti eta jalmi teh punya gak pernah mendengarkan naon panggilan Allah. Hayya 'alas shalah, dipanggil ku Allah. Pernahkah kalian mendengar subhanallah punya panggilanku? Hayya 'alal falah, jika kalian ingin meraih kebahagiaan dunia dan akhirat dirikan ibadah salat kata Allah, tapi telinga tidak pernah mendengar apa yang menjadi panggilan. Inna sam'a pangfi. Kemudian yang kedua, wal basar.
Naon? Paningali. Sok dipencerongkeun kana Quran tara. Sok dibolototkeun kana Quran tara. Ya. Kana HP. Ini 70 tahun masih TikTokan. Allahu Akbar. Geus bau surga. Eureun. Lain bau tanah, bau surga lah. Maksudnya. Keren. Karena ayeuna mah teu aya jalmina anu teu pernah naon. Melek kana HP. Rek bobo tingali heula. Ngalilir tina bobo. Ya. Subuh. Quran mah nilep terus. Allahu Akbar. Dipertanyakan ke di hadapan Allah. Ya, dipertanyakan di hadapan Allah. Bahkan tetesan air mata yang bisa memadamkan api neraka. Tidak terasa panas, subhanallah, jika kita di tengah malam bermunajat kepada Allah, kemudian punya sadar dan mengaku terhadap dosa yang pernah kita lakukan, kemudian subhanallah betul-betul minta ampun kepada Allah, neteskan air mata. Tetesan air mata itu yang bisa memadamkan subhanallah api neraka. Panasnya luar biasa, subhanallah. 70 kali lipat panasnya dengan api dunia. Subhanallah. Sok itu neraka. Dina kitab Qurtubi diuniakeun punya subhanallah punya sakieu punya sebesar biji jaroh punya keluar api naon punya neraka ke alam dunia, hancur semua alam dunia. Tidak ada satupun benda yang bisa memadamkan api neraka terkecuali tetesan air mata punya yang merasa takut hamba itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Sok cerita lah. Kunaon nu cerita. Ya, kan seueur jalmi ayeuna umurnya. Jadi mengaku bahwa Allah itu ada, tapi tidak pernah melakukan apa yang menjadi ajakan dan perintahannya. Berarti eta teh tos ngagambarkeun jalmi teh punya hatena poek, hatena mati. Anu menganggap bahwa Allah itu ada, takut punya sama Allah Subhanahu wa taala, tapi tidak pernah naon punya melaksanakan perintahan Allah dan tidak pernah menjauhi apa yang dilarang Allah. Cek ibu sering abi menangis. Bahkan tiap poe di abi mah ceuri. Naon nu ditangisi ku urang? Apakah takut ibadah yang kita lakukan tidak akan diterima Allah? Apakah tangisan itu takut dosa tidak diampuni Allah? Ya. Apakah tangisan itu takut dengan siksa kubur? Takut tidak bisa melintasi Shiratal Mustaqim? Allahu Akbar. Tangisan-tangisan itu insya Allah punya biasa memadamkan panasnya api neraka. Tapi tangisan meneteskan air mata punya di luar itu wallahu a'lam. Sedih abi budak sieun teh sukses. Sedih abi mah teu boga duit. Sedih abi mah sieun isuk teu barang dahar. Cerik cek ibu subhanallah. Awas teu kudu diceng-cerikan eta. Yes. Sok ulah ceuri kan gitu. Cek dina lagu kumaha? Ulah ceuri. Tong di ceng-cerika. Bener pada kain sanes ahlina yang lagu. Ya. Jadi rada pales
Ya, iwal yang tidak palas mah iwan halus, sanajan palas karena suarana mah halus. Tuh, wihda ibunya yang akan dipertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala setelah penglihatan ayat yang tadi aku baca. Ya, tinggal lihat. Wal fuada. Jiwa raga ke dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Wal fuada itu kaitan dengan naon punya hati kita. Pernahkah hati subhanallah punya menyekutukan Allah, menyirikan Allah Subhanahu wa taala? Tinggali ke bakal dipertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah. Dipertanyakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Teras deui kaitan sinareng naon punya sampean subhanallah punya panangan seluruh anggota badan urang sadaya engke bakal disuhunkeun pertanggungjawaban di hadapan Allah. Tingali kalimatnya punya kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sesungguhnya nanti di yaumil kiamat seluruh anggota badan kita akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Ya, dipertanyakan sadayana. Bahkan urang tos lebat engke masuk ke kampung akhirat. Bakal diajukan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapayunan Allah 4 punya. 4 hal yang akan diajukan oleh Rasul kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum kita melangkah kepada langkah yang sangat jauh. Naon punya anu bakal diajukan ku Rasulullah kemudian ditaros ku Allah Subhanahu wa taala mengenai umur. Tos sabaraha yuswa. Sekolot ya, awas punya yuswa bakal diteraskan ke di hadapan Allah. Am umruhu fitna abna. Aku titipkan umur kepada kalian semua. Ingat kasawuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umatku tidak akan jauh dengan umurku cek Rasul. Karena umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sittun aw sab'un hanya 60 tahun sampai 70 tahun. Itu rata-rata punya umur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangkat naon punya singkat subhanallah. Tapi ingat yuswa urang bakal dipertaruskan di hadapan Allah. An umruhu bima abna. Umur yang aku titipkan kepada kalian semua di anggonawan. Disaepkeun dina naon nangha dianggo dikir, dianggo iktikaf, dianggo berjamaah ya tuh bakal dipertaruskeun umur urang subhanallah. Cik mending panjang mending pendek umurna kan ibu sok minta teh panjang wae karena umur panjang teh. Sebenarnya Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa sabit imanana. Ya Allah panjangkan umur abi. Memang cek Rasul saya jalmi nu panjang umur teh. Ya. Kasawuran Rasulullah jalmi anu sae teh man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Jalmi anu panjang umurna seueur amal saena. Nu matak pami ngadoakeun ka jalmi sing panjang yuswanya. Sehat lahiriah tiasa ibadah. Ulah titik sing panjang yuswa mung abdi didoakeun panjang umur hungkul teu bisa ibadah. Terus bakal seueur kesengsaraan, banyak pertanyaan reras punya. Oh yuswa sekian puluh tahun. Ya, tapi teu dianggo ibadah. Sekian puluh tahun, tapi teu dianggo taat. Tuh. Teras naon deui cek ibu selain umur anu bakal dipertaruskeun ke di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Ilmu. Sadaya gaduh ilmu. Subhanallah. Diamalkan teu ilmuna. Ya.
Pami ibu tes terang misalkan subhanallah punya berjamaah, nah diamalkan orang selalu tiap waktu berjamaah. Ibu terang ilmu nak misalkan punya mengagungkan Al-Quran, mengamalkan Al-Quran, punya membaca Al-Quran, subhanallah, menghafal Al-Quran, punya pernah kita subhanallah punya diamalkan. Ya, kayak ditaharus tuh punya. Mata ya Allah, hapunten. Allah nitipkan ilmu ka pribados saalit. Sieun ilmu anu dititipkeun ku Allah teh punya henteu tiasa ngamalkeunana. Teu tiasa ngajalankeunana, tiasa ngagunakeunana, hapunten ya Allah. Kan tenan ilmu anu dititipkeun ku Allah punya sanes dianggo urang naon punya tawadu, rendah hati, malah dipake naon punya sombong, takabur, naudzubillah. Kan kantos dina waktu kapengker punya diuningakeun ku pribados. Allah masihan ilmu teh ka urang saalit. Pamicek Allah punya kaulah memberikan ilmu kepada kalian semua itu hanya sedikit, cek Allah punya. Berarti urang teu pantas punya bangga terhadap ilmu yang Allah berikan kepada kita. Wa ma wiyitu minal ilmi ila qalil, cek Allah. Tuh ilmu ke bakal nyaman punya dipertaroskeun di hadapan Allah. Lamun teu diamalkeun ku urang malunun, dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala. Dilaknat ku Allah. Kenging murka Allah, kenging siksa Allah, naudzubillah. Matak ilmu mah kedah diamalkeun. Matak sok bahasa sepuh pada KM keun jik bral didoakeun ku Bapa. Teu kudu loba ilmu mah, ngan sing manfaat. Da ilmu mah punya tambahna teh kudu diamalkeun. Segudang ilmu, punya sebanyak ilmu tapi tidak pernah kita amalkan, tetap we mal katingali seueurna. Yes. Ibu misalkan punya apal satu surat sinareng hartosna Al-Ikhlas misalkan punya. Terang punya kalimatnya benar, mahorijul hurufna reres. Hartosna uninga diajarkan kamu urang kalih urang sadaya. Kemudian punya anak kita mengamalkan lagi kepada temannya, mengamalkan lagi, temannya mengamalkan lagi. Allahu Akbar. Matak pantas punya kasauran Rasulullah SAW, amalan yang tidak akan putus sampai naon punya berhadapan sinarang Allah Subhanahu wa taala, terus memberikan syafaat, memberikan pertolongan. 3 hal. Sedekah jariyah, ilmu manfaat, anak soleh. Idza matabnu adam in qata'a amaluhu ila bisalasin. Putus seluruh amal Adam terkecuali 3 hal yang terus memberikan kebaikan, memberikan kemanfaatan. Tentunya sedekah jariyah. Mudah-mudahan ibu yang sering memberikan punya sedekah jariyah ke masjid, ya mudah-mudahan itu jantan amal anu terus ngalir punya ka urang. Itu ilmu. Tak pamit diamalkan urang dilaknat ke Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah summa naudzubillah. Teras naon deui cek ibu bunya 4 hal diajukeun ku Rasul badan urang. Badan dimumule ku urang. Dipelihara leres. Allahu Akbar timulai ieu. Ya, lamun aya plek ibu mele obat. Teras punya subhanallah dibersihkan. Ya, tiap saat tiap waktu Allahu Akbar. Engke bakal dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Ditarus ke di hadapan Allah. Cik punya dipasihan kesehatan, dipasihan kekuatan punya tubuh urang. Betah calikna di masjid. Betah itikafna di masjid. Allahu Akbar. Betah dianggo dikirnya, betah dianggo ibadahnya. Pamit tubuh anu sapertoskeun kitu insyaallah tiasa masihan keselamatan ka urang. Awas punya. Ulah gaduh emutan wah punya.
Yang penting sehat, yang penting kuat, terusnya dipelihara, dimulai ku urang ayeuna bunya, tapi tekantos dianggo-naon bunya karena kebaikan. Tuh. Bisa menjerumuskan urang bunya. Nyilakakeun urang subhanallah. Badan anu hebat, badan anu kuat. Padahal ingat ke di alam kubur bunya, siapa yang akan subhanallah memanfaatkan tubuh orang di alam kubur? Bapak kah? Enggak subhanallah kalau sudah mati. Ya. Bukan cari mati, kan cari ganti, cantik bapak kan itu. Ya. Awalnya sehidup semati. Ibu mati udah malah ngilupai. Terus ya, pangpayuna uihna. Enteng ada deluk nungguan di itu. Allahu Akbar. Maka suruh sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingat manusia itu dibagi 3/3. Sepertiga untuk Allah, sepertiga untuk diri kita, sepertiga untuk binatang. Sepertiga untuk Allah, ruh kembali lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Tina tubuh orang langsung kembali kepada Allah. Nama tok tong heran lamun anu pupus bunya tadang tawisna. Keras we nutup kieu. Tong sok awin sangka, tinggal si eta mau goreng patut sia mah eta bolotot ulah. Ya. Urang mah sok mudah bunya nyangki awon teh. Hati-hati bunya. Tuh, netep gitu teh ningali, lepas teh ka mana? Ya, mata kudu sok ngibakan meliharakan diri kieu tos laput deui. Terus deui sapertiga bunya nu sebatkeun amal kembali ka urang. Amal sae, amal awon kembali kana diri urang. Sapertiga anu dipelihara ku urang ayeuna tubuh sekian gemuknya, sekian indahnya, sekian sehatnya. Allahu Akbar. Siapa yang akan menggorogotinya? Kalajengking, cacing, rayap. Subhanallah. Anu di alam dunia luar biasa. Tapi tos masuk kadinya ambunya. Tuh. Nu bakal muruk kana tubuh urang. Allahu Akbar. Akiu kurang sadar khusus dari pribadi simkuring punya ngemutan. Tubuh yang Allah titipkan, badan yang Allah titipkan punya pergunakan untuk ibadah kepada Allah. Anggo dina perjalanan anu sae. Anggo dina sesuatu anu naon punya sae. Supaya engke memberikan persaksian di hadapan Allah, ya Rabb, aku memberikan persaksian bahwa tubuh yang engkau titipkan kepada si fulan ini selalu digunakan di jalan yang baik ya Allah. Teras deui anu terakhir nu bakal diajukeun ku Rasul ka Allah Subhanahu wa taala harta. Naon cenah? Awas hati-hati. Kayak bakal disuhunkan pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Harta yang dipakai pamer seperti yang dibicarakan sekarang. Ya, subhanallah punya. Sanes punya. Harta teh jadikan punya jembatan tiasa menjembatani urang kenging ridho Allah ku ngalangkungan harta benda nu dititipkeun ku Allah. Sok beratnya harta teh bunya ke bakal ditaros awal jeung akhirna. Maka Allah kan merintahkeun ka urang, ya ayuhan nas kulu min thayyibat. Ya ayuhan nas kulu mimma razaqnakum halalan thayyiba, kata Allah. Wahai manusia, makanlah kalian semua makanan yang halal dan thayyib, cek Allah. Tuh. Pamimirarina urang teu halal ditaros ke ku Allah. Teras deui punya tuh ngabalanjakeunana. Oh mirariana teh halal, punya subhanallah sesuai sinarang syariat, tapi tinggal itu ngaluarkeunana. Nangga dianggo judi, dianggo meser naon punya. Subhanallah. Nangga dianggo maksiat, nah kumaha punya awal sinarang akhirna ditaros ku Allah. Di mana urang ngingkeun harta punya ka mana ngaluarkeun naon harta.
Maka Qayyim al-Jauzi punya nguningakeun dina salah sawios keteranganana subhanallah ya. Yang menjadi permohonan atau napi permintaan punya orang yang sudah mati salah satunya adalah minta dikembalikan lagi ke muka bumi supaya bisa bersedekah. Komo urang punya masih jumeneng keneh di alam dunia seueur kan hoyong teh. Hoyong naon ibu? Cik dipalih ditu hoyong naon? Kaduka hoyong teh. May juga malaikat rarepeh. Iya. Seueur ka hoyongna ceuk ibu. Hayang umroh, hayang haji, terus hayang buka pesawat. Ya. Kudu nyieun heula punya keur eureuna pesawat. Allahu akbar. Cobi punya seueur. Toh ternyata bukan hanya orang yang hidup yang punya keinginan, orang yang sudah meninggal pun juga punya keinginan. Hoyong wih deui ka alam dunia. Percaya tuh? Percanten enggak? Orang yang sudah meninggal punya keinginan. Ibu mah juga satengah-satengah. Laula ahortani ila ajalin qarib fa asaddaqu fa akum minas solihin. Ini bentuk kemauan dan keinginan punya orang yang sudah meninggal dunia. Laula ahortani ya Allah wihkeun deui abdi teh ka Cigiring Sing. Darumaos aya keneh harta anu dikantunkeun ku abdi bade diseepkeun harta teh dianggo sedekah. Ya Allah wihkeun abdi ka Cigiring Sing rumaos abdi salami hirup di alam dunya henteu ngalakukeun kasayaan abdi bade ngalakukeun bunya kesolehan. Cik diuihkeun deui moal ku Allah. Moal punya tah itu teh bentuk naon punya kahoyong jalmi anu tos ngantunkeun minta diuihkeun deui naon punya ka alam dunya bade sedekah bade sedekah. Maka sur al-Imam Qayyim al-Jauzi punya nyebatkan kenapa tidak dibilang salat, kenapa enggak dibilang puasa, kenapa enggak dibilang haji, malah sedekah. Karena sedekah punya mempermudah sakaratil maut. Karena sedekah punya lampu yang paling besar menerangi kita di alam kubur, pahala sedekah. Allahu akbar. Tinggal ibunya. Kenaon deui punya pahala sedekah sur al-Qayyim al-Jauzi karena sedekah. Ya, pintu surga yang begitu luas akan dilewati oleh asahoya orang-orang yang dermawan. Moal punya anu kikir, pelit, cap jahe, buntut kasiran. Wah, punya ese. Makanya pangduluan masuk surga itu orang kaya. Yes, punya. Sokan jandan rebutan punya. Cek nu haji subhanallah. Oh, aku ibadah haji, mabrur, pasti ke surga. Terus punya. Oh cek nu boga ilmu subhanallah punya. Tuh. Tapi punya akhirnya semua itu bisa kita lakukan. Wasilah apa? Harta. Iya. Kenapa bisa haji? Karena aku punya uang. Iya. Kenapa bisa subhanallah punya mencari pendidikan, pesantren, sekolah, memahami ilmu agama? Karena ada biaya, yaitu uang. Ya subhanallah punya. Kenapa subhanallah bisa terselamatkan fakir dan miskin dari kekafiran? Karena subhanallah punya ada yang membantu lewat naon punya harta dan bendanya. Maka yang paling duluan masuk surga siapa? Orang kaya. Orang kaya. Ya. Orang Cigiring Sing karaya sadayana pangpayuna lebat ka mana? Ka surga. Amin. Tuh. Oh, yang kita ke surga? Allahu akbar. So, engke mah di surga moal aya nu karya. Ini kan preasi Yuswana. Terus punya paling muda pribados. Gaya aja gitu.
Allahu Akbar. Moal aya nu usia 70, moal aya nu usia 60. Iya. Tuh diuniakeun bunya kisaran usianya 17. Ya, bahkan tingginya sama. Tuhnya mal aya daus mini ka di surga mah. Ya. Mal aya, Pak. Subhanallah. Bahkan hampir disamakan dengan tubuh Nabi Adam, 40 hasta. Oh, penghuni surga, rata sadayana. Oh, hebat. Ya. Seperti ayeuna pemain sepak bola. Orang luar mah kan kieu urang ningali teh punya. Hei, orang lokal mah kieu kan. Oh, siapa? Engke mah rata di surga. Oh. Nu matak itu nu kedah naon punya? Janten harapan urang teh. Ya, anu moal naon punya aya kolot. Ya, Allahu Akbar. Barang tuang moal aya bosna. So, ayeuna mah ibu tilu gelas we eueut. Kan geus rada naon punya. Kembung subhanallah raras punya. Oh, di surga mau moal karaos gitu. Teras we nikmat. Allahu Akbar. Teras terakhir punya Al-Imam Al-Qayyim Al-Jawzi, kenapa subhanallah punya dikatakan sidqah? Karena hisaban yang paling sulit nanti di hadapan Allah di yaumil qiyamah mengenai harta. Maka dengan sidqah insyaallah punya ringan hisaban nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kahartos? Alhamdulillah. Jadi intinya mah perhatoskeun ayat tadi punya semua anggahota badan urang sadaya bakal dipertaroskeun di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Pangupingna, paningalina bunya al-fuada kaitan dengan naon bunya hati anggahota anu sanes engke bakal dipertaroskan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mengenai umurnya, mengenai naon bunya ilmunya, hartanya bunya badannya sadaya engke bakal dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ku pembahasan punya ngalangkungan ayat anu neme insyaallah ini ayat kaitan sinarang ihsan punya urang yakin diawasi ku Allah seolah orang ningali naon punya Allah Subhanahu wa taala karena sakedap deui urang bade mayunan bulan Ramadan saumuli wa ana ajibih punya. Saum itu dirahasiakan. Hanya aku yang tahu kata Allah Subhanahu wa taala. Karena ibadah yang rahasia berarti kita harus benar-benar punya pasang dalam jiwa raga kita sifat ihsan punya. Jangan punya rasa riya dan lain sebagainya karena puasa merupakan ibadah yang dirahasiakan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan penjelasan nemai aya guna manfaat khusus kanggo diri pribadi singguring kanggo sepuh sadaya nu hadir. Mudah-mudahan Allah paparin kefahaman, kemudahan kanggo ngamalkeunana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hapunten nu kasuhun billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.